Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih pemirsa, saya siang ini nganterin ini si Kasep ke Cigugur Kuningan untuk Kang Alek belajar beternak dogar. Ini untuk calon pejantan, masih muda, baru umur setahun, karena memang kalau mau siap kawin minimal setahun. Nah, ini akan saya kirimkan hari ini. Ini bahan kelas B, tinggal ngalintuhan, tinggal miara yang bagus, tanduk surat, genetik surat, nyiger tuh. Jadi anak-anaknya nanti enakin lah karasep, karena tuh nyiger punduk nage dihanap. Karena apa? Karena nanti diturunkan oleh induk ke anak. Dan ini calon bibit yang akan saya kirimkan mendampingi calon pejantan. Nah, ini jajalon masih muda pemirsa. Si wulung, bahan di B. Jangkung, badag. Nah, ini bibit akan, nah ini bibit akan kita kirimkan daraan. Kemudian ini juga daraan yang cantik ini akan saya kirimkan 2 dan 3 sama ini yang amuncang. Nah, yang amuncang ini sudah ini big. Ini kelas B, ini kelas C, diatur-atur dengan budget segitu. Kang Alek, saya ngatur-ngatur gimana baiknya dapat pejantan anu kasep, bodas, juga bibit-bibit cantik seperti ini. Tong ditinggali letik, nah iya nurunkeunna nangke. Sabab beungeut geulis kieu mah geus mah salah anakna gareulis karasep. Ini ngamuncang sebagai perbandingan. Nah, sebagai perbandingan dan ini yang bertanduk. Aduh. Ini yang bertanduknya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berangkat ke Cigugur Kuningan siang ini pemirsa. Alhamdulillahirrabbilalamin, nyampe pemirsa di Cisantana Cigugur Kuningan. Nih pak, nami teh pak, nami teh Pak Kardi. Kardi Ramana Kang Alek. Leres buah Kang Alek kan di Karawang. Mohon. Sami-sami. Apunten, walaupun te biasa keangkat abdi teu nuju ondana. Oh, mohon. Apunten pisan nya Pak. Sawios ayeuna kan tepang. Bilih lepat abdi teh. Nya bilih lepat sanes kuna naon. Da anu bandeng ngudo mana bapa cenah kitu saur. Pagumurang kali hoyong cenah ge nu embe teh atunya meser ting teh da bapa hayangeun. Nya. Ya alhamdulillah ayeuna urang turunkeun heula. Masih ieu daraan, Pak. Daraan aya kelas ageung, aya nu sedeng, aya nu alit, tapi nu dua mah salah datos ieu. Tos dikawinkeun. Alhamdulillah nya, Pak, sanangna. Alhamdulillah. Sasaungan. Sasaungan. Kita nurunin doma dulu pemirsa nih nyampe. Tuh. Tuh urang turunkeun heula. Awas pak, awas bukan, awas, cepengan heula pak, cepengan heula, ke itu bikang nak, tuh, nah, ke kumang Erik di etana ditungtuna kumang Erik, ya kumang Erik, ken kumang Erik, bapak ngagiringkan bikang nak. Bikang na. Ken. Nah, menuju kandang barunya pemirsa. Alhamdulillah. Nyampe mendarat dengan selamat. Alhamdulillah pemirsa, ini garelisnya barodas. Tuh, langsung kana jukut. Tuh, bapak. Agu gusur. Tambangan heula tuh di lebet eta. Oh, khusus misahnya. Hah? Nya khusus dipisahkeun. Muhun.
Cacak heula pamirsa. Jalu mah di teungaran. Sok Bu para Bu. Ibu. Nah, bismillah. Si jalu. Ah, iya supaya teu. Bismillah cing mulus rahayu berkah selamat di tempat baruna. Oh. Nya cing aranakan baranahan. Ah iya iya anu bikang mah. Anu dua mah ditos pengin ngawinkeun. Mohon anu ieu sareng nu itu. Tapi diona dikintun ka ibu. Anu ieu nu anu rancung. Sok. Ah meh jarempe. Ah keun tos heula lah meh teu. Tuh. Nyat aur-auran lebar. Dari jukutna mah tahun banyak Pak. Jukut naon wae Bu? Pokona mah kedah eureun seubeuh. Mohon. Eureun seueuh wareg. Gareulis, gareulis. Marancung, marancung taranukan. Pamirsa, alhamdulillah nih silaturahmi manjang ka Cigugur, Ciamis, Cisantana. Cisantana, Kuningan. Alhamdulillah saya Bu abdi teh katitipan ku Kang Alek gaduh artos sakieu pangjejehkeun hoyong domba anu leulis anu antes cenah kitu nya. Nah, sangakeun ka alamat ibu makana tadi naros laras laras teu gitu ya alamatna. Mohon. Gitu abdi tos dugi domana alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Kardi bapana sehat nya panya. Ngurusna beuki semangat, oke. Semangat, oke. Oke, beuki semangat. Domana gareulis carantik anu ieu tos dikawinkeun. Mohon nu ieu dua. Nu dua sareng nu itu punya. Nu ieu. Nu itu, tuh nu itu. Nya anu tanukna ngabenul jiga mumuncangan. Mohon. Nah, eta biasa. Tanya. Anu ieu teu acan kayak hiji. Nya. Ieu kelas C sanes ageung kieung kemah 2 3 keanakan ngageungan keneh Bu nya. Mohon. Eta mah komo nu B nu itu komo itu mah hal ka A. Iya jalu oge, iya engke tanuk masih manjangan Pak. Jadi kandang teh sabara senti ka dieuna Bapak? Ada mah 2 3 70 ieu nya. Kira bukan abdi mah teh. Nya ieu teh engke mah ngagungan kene badan awak ayeuna ge tos heurin. Jateun engke mah tanuk manjangan kene engke mah kedah dilebaran 1 meter. Nya 1 meter minimal. Lebar tanuk ieu kagesrek. Comona engke ieu gurat. Mohon. Burak ngagilir nanaon geus rek. Sasak kedah ditambihan ka ageungan kitu nya. Mohon. Kayak upami ieuna alit kieu, Pak, engkena ieu tanuk ngagesrek ka sisi beuki awon. Mohon. Tah ieu kan bade kaluar tuh bade ka dieu bae manjangannya. Teras, Pak, Bu nya. Ieu teh jalu ieu teh ngagungan keneh sanesadek kieu. Mohon. Ketos 3 taun mah punglak deuneup kan ieu mah neme ompong 2. Mohon. Ngagungan keneh kitu. Mohon. Pak, resep teu ninggal do mana? Resep. Nya, resepnya ninggal do mana? Resep. Saha nu ngaritna, Bu? Bapak. Sapi ongkoh. Mohon. Doma ongkoh. Mohon. Nya. Sabariji sing ngurus sapi Bapak, Bu? Dua. Meres hiji. Oh, meres hiji. Nya. Teras ieu ayeuna mah jadi nambihan jeung ieu. Mohon nambihan atuh. Iya. Ya mudah-mudahan bapana jag-jag sehat nya panya. Amin. Kang Alek oge anu di Karawang sarehat sadayana. Amin. Bu abdi amanat. Mohon. Ibu naroskeun tadi kumaha parabna? Parabna mah sami sareng sapi naon wae dres. Naon bae kitu mohon. Mohon nya. Mohon. Ulah dipilih-pilih tuh ayeuna di dahar naon wae nu di dahar berarti beukieun. Kan memang upami jalu mah komo ieu adaptasi heula. Mohon. Jalu mah rada irit, beda jeung bikang nyatu teh. Kumaha we sapi gitu. Mohon. Jadi jalu mah kedah dipasihan heueuh teu naon kitu. Teu naon sae, tapi atos jukut heula. Mohon nya mohon atuh. Jiga sapi we kitu. Mohon. Bilih ka bebeng upami. Mohon. Eta heula mah. Mohon. Ibu marab kumaha sapi biasana huut di kumaha ditinyuh atau ditinyuh mohon digodogkeun henteu aya kadang digodogkeun kadang henteu kitu nya mohon nya tapi atos sehejoan heula atos ieu mohon
Nya mohon dipasang heula jukut gitu. Nya, nya berarti berarti saya gitu margina meh teu ka bebeng. Mohon. Nah, gitu. Kang Alek, alhamdulillah saya sudah menyampaikan dombanya. Ini si ganteng kalem banget nyari. Satria banget. Nah, ya, ibu gersepen. Tadi di jalan kene ngusapan. Alhamdulillah. Bu, upami ibu marah sabaraha kali di dia apa? Atuh dua kali. Oh ya kumaha? Enjing jam dalapanan gitu. Nya. Sonten atau jamnya sami be sareng sapi atuh nes. Nya sami. Gitu muhun. Nya ngan upami cukup baseuh usahakeun kedah dilayukeun heula. Muhun atuh muhun. Biasa sapi ge sok aya nu kembungnya. Muhun. Domah ge sami moal pati tebih. Jadi katu useula kitu nya. Nya. Dah tuh seula. Bu nyangakeun abdi domana nya nampi artosna apa nyangakeun domana nampi artosna cing barokah kasadayana. Amin amin. Cing mulus rahayu berkah salamet di dia domana. Amin. Anu ngurusna sarehat oge nu diurusna marulus. Amin amin amin. Kitu Pak nyangakeun Pak. Muhun. Awakilan Kang Alek. Muhun. Teras ieu dibuka ye hadiahna. Bu pangmukakeun Bu. Cobi pangmukakeun Bu. Dibeberkeun kaos kanggo ngarit Bapak. Nah, pemirsa alhamdulillah ini masih adaptasi kandang. Di jalu kasep ieu teh masih adaptasi kandang. Kumaha cenah tuh masih rarat reret. masih kene bingung aheng. Nuhun atuhnya panya. Nah, kadieu Bu beberkeun, kadieu ninggalna. Kahanapkeun rada kahanapkeun, sok sareng Bapak. Duaan beberkeun rada hanap, beberken. Rada hanap. Tah gitu aya gambar domaan Pak. Alhamdulillah. Bapak ayeuna jadi grup Baraya Saung Tani. Jadi seueur keluarga lah kuningan mah komo. Ya begitu pemirsa, salam ngarit, salam beternak, mangga ternak tetap semangat, salam sukses alhamdulillah. Amin. Amin. Saya menyampaikan paket breeding daraan nih. Amin. Sudah sampai di kandang barunya sama si ganteng kalem nih. Pak amanat ieu kedah dicacag wae jalu manya. Muhun muhun. Margina upami dikenyangan ka dieu eta ditungaran. Muhun muhun. Teras ieu pamangkanan ali teuing kanggo jalu mah. Ali teuingnya. Nya ali teuing upami bikang cekap. Nya ali teuing aya jadi kudu sering masihan jukut. Masihannya muhun muhun. Kosong masihan, kosong masihan. Harunya yang nuju pertumbuhan name ompong. Muhun. Name plek 2. Ya gitu pemirsa, saya pulang lagi ke Sumedang. Tetap semangat. Aduh, ya irung si Kasep. Meni ganteng kieu, panon sipit. Aduh, bileuleuyan cing mulus rahayu berkah salamet sadayana. Amin ya Allah, amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Aduh, eta nu tengah meni mancung kitu. Ta aduh, abdi mah resep ka nu tengah. Wayah nawe ka dieu. Ya pemirsa. Ulah aya gogoda nanaon lah cing marulus. Do mama sarehat Bu. Nyatuna sarae nanaon. Mohon mohon. Nya, dina kaayaan saya. Masih nu Banten ge di pasian Uhud mah teu nanaon nya. Sesawios, sakali-kali mah kitu nya mohon mohon mohon. Ya, salam sukses. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pemirsa tuh Om Erik ya Raja Cukil, ayo tah cepat. Biar cepat pulang. Pemirsa. Satu, Bu. Pak, Pak, ayo sarang, Pak. Aduh. Rezekina ya. Atampi rezekina pemirsa goreng lauk. Alhamdulillah. Cekap ya gerah. Sok poe mimitian ku Erik supaya ya Raja Cukil Erik si putar-putar pemirsa. Iya episode terakhir yang ditunggu-tunggu teh Erik.